Hampura akang. Akang ngan saukur lalaki nu loba kakurangan. Sanggeus sabaralila akang hirup jeung anjeun. Akang acan bisa ngabagjakeun anjeun. Akang acan bisa nuntun anjeun. Akang oge acan bisa mawa anjeun kana jalan anu lempeng bener. Sakali deui hampura akang. Akang lain tidak ajar pikeun ngabagjakeun anjeun. Akang oge lain teu diajar pikeun mawa anjeun kana jalan anu lempeng bener. Tapi nepi ka danget ieu akang acan bisa. Acan bisa mawa anjeun bagja. Acan bisa mawa anjeun Sri Bunga. Acan bisa mawa anjeun hirup leuwih aya hartina. Hampura akang nun bebende akang. Tapi akang ngerasa syukur bisa mengabdi milik anjeun. Sabab anjeun narima kana sagala kakurangan akang. Narima kana kabodohan akang. Narima naon kanu diberekeun ti akang pikeun ka anjeun. Anjeun narima kalayan hate nu ikhlas. Sakali deui akang bagja ngapi milik anjeun.